wala bahkan wala uduna wala khatar alal qalbil bashar teu pernah kada gerentos hasan ku hate urang eta nikmat surga anu indah eta surga teh rek digentosan ku salat urang anu talangke rek digentosan ku sedekah 2000 ya sedekah 2000 hayang naon ka surga 2000 kan urang kitu jauh-jauh sakan surga 2000 janten tebih tapi Allah tos ngerasakeun make rahmatna kajen teuing sedekah 2000 cek Gusti Allah teh sok asup ka surga kami tebih amal urang sareng ridho Allah sareng rahmat Allah tebih kantos simkuring nyebatkeun aya aulia Allah ibadah teu kagok 500 tahun 500 tahun eta ibadah nanti anteng-antengan ibadah dirsaning waliullah dina eta kitab disebutkeun ibadah nanti di handap laut ku Allah ditangtoskeun dikodokeun anjeun hindap ibadah anjeun aya di handap laut teu pernah maksiat tarfata ain teu pernah maksiat sakit mata jadi ningali saha atuh di laut di handap laut dek ningali nu dibuligir panggil lauk lain lorat eta mah teu kabita-bita teuing ka lauk tah di mana di handap laut waliullah kasih Allah eta kita ngantunkeun cenah dicarioskeun teh ngantunkeun ku Allah teh dipawerang lebet ka surga mangga anjeun asup ka surga kami kalawan rahmat kami eta jalmi nu ibadah 500 tahun teh nolak alim Gusti lebet ka surga kalawan nikmat salira ku rahmat salira abdi mah hayang lebet ka surga teh kulantaran naon kulantaran ibadah abdi nu 500 teh tahun teh nya sok atuh kadiekeun amal ibadah anjeun nu 500 teh atuh sekam Allah ke malaikat kumpulkeun mana catatan ieu amal ieu hamba kami anu 500 tahun teh ku malaikat dikembangkeun amal anjeunna 500 tahun ladang ibadah teh tah ieu Gusti ibadah ieu hamba salira teh anu 500 tahun anu tarpatain la maksiat tarpatain teu pernah maksiat sakicep mata-mata acan ditampi ibadahna ku salira mana cenah pahalana ieu sok urang kilo ditimbang sareng nikmat Allah tiasa ngicep halis hungkul tiasa ngicep kunaon bulu soca hungkul tiasa ngicep eta ditimbang seep amal ibadah nu 500 tahun tah can tiasa ninggalna tah can tiasa ngadanguna tah can tiasa nyariosna tah can tiasa papahna sadayana seueur nikmat temasan ti Gusti Allah cek Allah sok anjeun rek asup ka surga kalawan naon nikmat geus beak ibadah anjeun nu 500 tahun teh seep ayeuna ibadahna ge jadi teu saimbang rek kumaha oge urang ibadah satakar kebek da moal tiasa ngudag kana rahmat Allah eta moal tiasa Nabi Adam maksiat hiji maksiatna teh ku Allah dikaluarkeun ti surga ari urang maksiat ribuan hayang asup ka surga pantenya saimbang teh Nabi Adam sakali maksiatna teh tapi ku Allah dikaluarkeun ti surga urang ribuan kali maksiat hayang asup ka surga pan jauh upami Allah teu mukakeun pintu rahmatna tah eta jalmi nu dikenal ku Gusti Allah urang kedah kenal ka Gusti Allah lamun urang hoyong kenal ka Gusti Allah tadi tawadu non tawadu teh handap asor ngarumaoskeun diri teh hamba urang teh hamba ari hamba naon hamba teh bujang anu hina ngarumaoskeun hina teu boga ilmu teu boga harta teu boga kekuatan teu boga kekuasaan sok saros urang dina syariat maka tinggal teh beunghar urang teh pinter urang teh gagah tetep urang tong dicacanak eta sifat Allah nu kenal ka Gusti Allah mah kosong sadayana teh kosong di antawisna carana saurna teh kangge ngenalkeun urang ka Gusti Allah kumaha orang yang terang ka Gusti Allah teh hiji kenalna urang ka Gusti Allah teh kenalkeun urang makhlukna Allah Allah teh ngadamel makhluk lain jalmi unggul makhluk Allah teh ngan ulah jauh we lah urang we kenalkeun da ari ngabas makhluk Allah mah seueur teuing aya nabatan aya hawanat aya wanat aya jamadat jadi makhluk Allah teh seueur
Urang we makhluk masa Adam. Tapakuraneun urang punya lira we. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Gitu. Allah anu ngaluarkeun aranjeun tina naon? Tina patuangan ibuna. Eta saha nu masihan napas kana utun inji ka orok. Cek akal, lamun hirup teu aya napas, mal hirup bakal maot. Belah mana lawangna ieu? Kan teu aya. Tapakuraneun ke urang eta teh. Oh, saha nu mahirupkeun? Gusti. Wa ja'alakumus sam'a. Allah ngajantenkeun pangdangu. Nu mawi urang opat sasian sok keling, tos ngadoakeun ngaoskeun Al-Qur'an. Naon margina tos ngadangu. Wa ja'alakumus sam'a. Terus wal absara tos dilahirkeun nembe tiasa ninggal. Nembe wal afidah wa ngedamelkeun hate. Ngarumaoskeun, ngarasakeun da aya hate. Ku Allah didamelkeun saperti itu eta teh tapakuran Allah, tapakuraneun urang ngabuktoskeun urang napakuran ka makhlukna Allah moal mungkin aya nu ngahirupkeun iwal ti Gusti Allah. Moal mungkin aya anu ngaluarkeunana iwal ti Gusti Allah. Eta si utun inji teh ngadua di alam rahim teh. Cek utun inji Gusti pun biang kiatkeun mugi tiasa niatkeun tali ari ieu.